Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, menuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Ini bagian anu ka 38 dina ujaring carita Dedemit Gunung Merangas baris ka Bandungan ku para pamirsa. Sakumaha ka icarita nu kantos dipaluruh di bagian anu ka 37 hanca poe kamari. Padaran Mang Deddy kebegat kuanci Mang Sumedar geung kaya lembur kampung lembur luhur dina Mang Sarampeuting. Khususnya menuju menarikin kayaan Bah Lembut sakula warga nukiwari kakocak Bah Lembut parantos gaduh bojok deui nyatana kabiaya di selumangsung 5 tahun leuwih salilunya. Kumaha tuh para pemirsa lajengna ieu carita langkung posna mangga urang sami-sami Bandungan kusayana diantos serat-serat laporan di pada kaum daung saeuna tinengeunaan dia pancar ieu studio katampina kumaha sae di daerah Alolong. Oge saran kritikan kanggo kamajengan emang dina Mang Sarambedarkeun carita lonya kintun-kintun bae serat-serat aloh kaya alama studio kalayan tantos kumang diwalar dina panyelang carita surat-surat aloh juangga perbanyasa urang Bandungan ya caritana anu poe kamari katunda kayaan alam putung di kampung lembur luhur. Candrik jenggaan patembalan mata kelar jeng mata kuas. Di pipir dapur kadengi ayah cihcir alusada. Malahan ma patembalan jeng simut gadung. Atu kerasana kubiayah mah pemajikan Bah Lembut asa mata keung. Kawan tu harita malam Jumaah aturi ibu punduk na ambu yayah teh. Melikin katin purin-purinkap ngawid-wid asa kandal. Padahal mah luwana naon. Ieu mah pangaruh hatena anu keur mikiran perkara aneh an matak boga rasa sieun. Akhirna Abah Lembut jeung Ambu Yayah arasup ka kamarna masing-masing. Malah Nyi Uma oge geus ngagoler dina kasur murungkut meuli kaos anu tiris pisan. Abah Lembut geus ngagoler dina kasur nu paranti malam Jumaah. Sabab beda deui jeung anu sasari. Malah kamarna ge nu tara kapincak batur teh ya. Di jero kamar teh loba sasajen di sagala ayah hasil menyan mulak minuhan kamar. Tapi Abah Lembut mah tenang we jika nugus biasa. Beda deui jeung Ambu Yayah. Harita teh hatena beuki tagiwur jajantungna ratung tutunggulan. Malahan mah teu daek kagoler. Diuk we jatuntung kasur. Panontoleh neuteup lagi kamar naksir-naksir kaayaan bilikna. Tegera puting aing hayang geura naek ka para. Hayang nyaho kana kaayaan si Abah. Nah nya naon peta di jero kamar misah teh. Tapi raku tirakat mah diasa nyunggu dua kali sarta can kungsi eureun ti sapra kawin jeung aing.
Aing mah geus tepi kana waktuna, aing teh kudu boga kayakinan, kudu kapanggih Rusiana nu bener. Keun sia. Rasakeun lain jahat atawa usiran aing mah. Tapi aing penasaran. Cek hatena biaya berjeung tetep diuk. Jika malaweung. Ngadaguan alat peting datang lantaran dek ngajarankeun ka hayangna. Di luar memang beukiti isin bae. Tatanggana oge geus teu aya anu kadenge ngomong, keur maeukeuh rada aranggang. Kahalangan ku kebon sampeu. Malah buruan urut kebon jeruk oge ayeuna mah dipelakan sampeu jeung tangkajam nu ka karasirungan. Dan kricing sora sejena areang disarada. Tapi kayaan peuting mah tetep bae karasana teh cempring. Ahina Ambuyayah ngerasa yakin. Yen harita teh geus peuting, tantu beureun bah lembut jeung Nyi Uma geus sarare. Katajap biaya teh kaluar ti kamar terus lempang meni ati-ati pisan. Bisi kadenge kunu di kamar sejen cenah. Tetela, beukiti isin. Lampu cempur ngan ukur mereket leutih kaayaan rembang-rembang. Ambuyayah muruk ka dapur manehna geus singkil ku papakean anu saringset. Da maksudna de ka dapur heula nyokotan aja. Kabeneran nangih deukeut leuwit. Atuh teh tangke geuwat dibawa kalawan ati-ati. Leumpang ka katayapan muruk ka handapeun lawang parah. Sanggeus tepi terus ditanggeuhkeun. Katayap naik ka launan, neuteu kadenge sorana. Ahina geblus kana lawang parah. Katayap deui ngarayap ka launan kaayaan dirinya kacida poekna. Jeung bau kuasup menyan. Hayu berpunduk Ambuyayah muriding. Tapi kelah beuki panasaran deui. Lantaran ngambu menyan, terus we ngarayap leuwi ati-ati. Lantaran alam poek sok sieun nincak bilik terus ngagebros. Tetera matak curiga pikeun aing kaayaan bari parama leuwih jelas. Bau haseup menyan cegak. Nah naon bae pagawean salaki aing teh atuh. Make geung nyeungeut menyan sawayah kieu da. Ari disebut dukun lain, disebut kuncen lain. Nah, bet kitu pagawean si Abah, cik urang teh angku aing di kamarna. Di kamar mana hees napinya? Cik Ambuyayah galecok bae. Berjeung terus ka katayepan meni ati-ati. Teu kadenge sorada pisan. Nu ahina nempot cahaya lampu anu ngerobos tina sela-sela bilik. Ambuyayah ngerasa yakin pasti eta teh di kamar anu sarean ku Abah Lembun. Ahina tepi kaluhureun kamar. Sarta dirinya kebenaran aya liang badag. Lalu asa keur noong teh. Terus Ambuyayah noong berjeung di barung ku jajantung ratu. Barang beh terasa ku juning awak Ambuyayah ngageter lamun teu inget keur ngintip bah moa burung ngajerit. Lantaran harita ge geus narik napas rek ngajerit. Tapi kabur sadar yen manehna teh keur ngintip. Ari sababna pangariwas di kamar teh aya Abah Lemud nu keur ngarengkoh jeung urai nu kacida gedena. Huluna calawak jiga arek ngarekam sirah Bah Lemud. Astagfirullahaladzim, aing teh ngimpi atawa kumaha? Bener tempoan teh atawa henteu? Nah, aing yakin aing teh can sare. Jadi lain ngimpi. Ari si Abah naon make es jeung orai? Ih, gila teuing. Ya teh urang malam Jumat awe kekiran. Paingan teuing atuh. Ka hati aina mah atuh. Hareng nyandung Bah Lemud teh. Kudu kumaha atuh yeuh? Keun siah, rek terusnya diintip ku aing nah, narek kumaha saterusna, naon rek dilampahkeun anakna, terus si orang ngaburin kai, rek naonnya. Ambuyayah baco jeruning hati, bari jeung tetep nogel noong ka handap, bulu punduk mata oleh tingkurding bakat ku sieun, tapi rasa penasaran leuwih kuat dina dirina. Atuh dina sieun jadi wani terus we noong nalingakeun kalakuan Bah Lemud, meukeun ka teu seulikna teu ngeceup-ngeceup. Harita teh halaungan ngaguring ka terus hulina anu gede teh celenggeut. Tetahna oleh-olehan panembolotot melolong kana sasajen. Ahina lo godor ngadeukeutan kana sasajen. Barang geus tepi kop paduwegan terus diuyup caina. Beak duwegan kop kana nog atah beak nog terus ngarayap kana sejena. Sasajen sanyeu teh dipapai kabeh. Aya ndahar jin ayang seseup bau naungkul. Sanggeus kitu buringka di awakna anu panjang teh ngaburingka. Buntutna marilik sarta utek-utekan. Sumitna wae cawang parah
nu bolototna teh ka Abah Lemud. Ari Abah Lemud seuri jika nu bungah. Lantaran cek panu Abah Lemud mah eta teh lain orai. Tapi hiji awewe nu kacida geulisna. Anu matak boro-boro aya rasa sieun. Betah we anu aya mun poho kadana naon. Ranjang yang berikin kabah lemud. Uringka, paringka, awak korai teh marilit ngebulitan awak bah lemud. Nentuk itu ambu iayah. Meninga getar awak teh sangti isnyerolok sekejunim awak. Tera, kelakuan hati mahiwati batu rain antepun yuh. Ya antepun syah. Cik hati na ambu iayah berjentut dan kata launan. Kata iap ngejauhan eta tempat telilagis. Tapi di Karawang parah. Tapi barang rek turun sukuna ngelapar ngeroncor ciga nulilinien. Dak dumadakan leluh datangan pangawasa. Atu kapaksa, biaya eureun heula. Negar-negar hati anu tagi ur tepuguh rasa. Sanggeus musak beungeut seberaha kali bajeng istimpar kakara rada tenang deui. Asa aya di tanaga. Atu ambu yaya buru-buru turun berijeung ngelapar. Moga-moga sing lancar sing selamat ulah ragrag. Celek. Suku Ambu Yayah nincak hambalan pangluhurna. Terus ke handap lalaunan, sahama-sahama terajek diliwatan. Akhirnya tepi ke handap kelawan selamat. Hati Ambu Yayah meninggempong asa copong, keluar turun ke di taraje, serta dibawa ke dapur bau lusuh tapi dikadengi sorakna. Hulut sewatera waktu, Ambu Yayah geus aya di kamar nangaja papa ngaran yang baju mikir. Panun melongkar langit kamar nyawang kumalayan ka kamar Abah Lemud. Naon-naon au tadi katempo ka cipta deui ku Ambu Yayah. Ambu Yayah muter uteutna nyangan akal pikeun ngeureunkeun kelakuan salakina. Sabab beuki yakin bae yen Bah Lemud teh geuning munjung ka orang lain ngipri alias ngipri teh. Kanyahoan ayeuna mah geuningan ari di akalan mah teu burung we beunang sarasiahna. Yakin pisan si Abah teh ngalakukeun kelakuan anu mahiwa medegeun batur. Paingan atuh basa gelut jeung mangronyok aya orai cenah mah jiga nasi lumang dipuhit ku si Abah mun. Kudu kumaha ngalawan aing kieu? Aing teu meunang cicingeun aing kudu bisa asup ka eta kamar lamun si Abah bongoh. Tapi kumaha cara ngalehkeun si Luman? Cik Ambu Yayah jroning hate. Terus bae mikiran eta kajadian yang akal sangkan bisa maehan orai si Luman teh. Ambu Yayah gawe netingan gulang-guling jiga anu gering. Hatra panas meni asa ting haream. Ambek campur jeung gemes. Tapi oge aya rasa sieun anu ngagoda alam dirina. Dupunduk tetap ting puriding. Kaayaan alam beuki-beuki peuting pisan. Jigana bae geus liwat tengah peuting, da hawa oge meunkeun kanyecep tiis. Sora jama geus teu aya nu kadengi. Tapi Ambu Yayah mah boro-boro ngerasa tunduh. Ngabacre kue diuk. Cicing oge asa garetek gitu salah kia lain. Malah ahina mah ngerjatu dan terus cuma gung diuk nangkep tuur. Utiknya tetap digawe niangan akal. Hayang maehan orang siluman. Tapi kulantaran campur jen nafsu. Atuh tejong-jong mikir nate. Sok luak kleok baik ratu puguh. Saka pengsiun meliting peringkak pulu punduk. Tuntunlah goredag ngagoler deui. Terus perih merah sare. Tapi lila pisan arek datang ngasang tunduh teh. Lantaran pikiran anak dedek cicing. Nya lila kuila mahreup pesare. Poho kadar naon. Dahari tate gis kongkrongok hayam jago. Puting gis nincak kana janari letik. Panjang alam puting teka catur jilai carita. Aini orang kocak genia mangsa alam isukna. Di wetan pajar gesibar hayam jagoreang kongkorongok ai jama-jama urang lembur luhur gesalgang.
malahan magis loba muka carai serta tukang nyadap nulis arindit kalulung dek neangan sadapanin. Bekelak bekicaan alam teh, antuk na berabat parang poe ngak bijilkin cahayan anu buru menikinkan ngempur. Dibagiakin kurecet nak surak manuk malah sayaran gem ni beger yang pucuk awi. Dina kayaan kitu abah lembut ges diuk di sakuma biasana di tengah imah. Haripinana ayah cekopi ngebulkan udud na udud padudan segede purip orok. Sedangkan ali ambu yayah ges digawe deh di dapur. Marab hayam jeng ngigawe nusejena. Ari ni umah mah kerkacai jenah bal jeng mbahan wawadahan. Bah lemud di ayak perubahanana. Pikirannya teh gitu weh jika sasari. Lantaran ges biasa teh ada puguh kawin jeng iprit teh ges mang tahun-tahun lana. Ngan beda deui jeng ambu yayah. Poe eta teh hiji poe anu boga sajarah. Sabab kakara harita mangih pangalaman numahiwa beda teh batur. Make jeng nempo jelema anu sosonoan di kamar jeng pangan. Jika dipangantenan jeng orai. Tapi najan disebut tata tahayul oge atawa bohongge ku ambu yayah. Da anu nempona teh panosorangan. Nunjak sianana diri pribadi. Atu kapaksawe percaya. Lantara yakin pisan anu kealaman kumaina teh lain dina pangimpian. Atu bari jeng digawe oge tetap we bari jeng malawun. Da eta pikiranana tetap baik kumalayan kau cepugu. Malahan mah ngomong joling hate bari panon melong kayam jago anu keur nyatu. Matak bingung. Nah kudu kumaha atuh teu lampaheun aing. Tapi raku ari kudu dicandung ka siluman orai teh mah. Cucu teuing abrig-abrigan kudu boga maruk ka orai onaman. Tapi aya keneh waktu geus hiji mangsa mah ku aing. Kudu bisa ngalehkeun siluman orai jadi maru aing. Cek hatena ambu yayah. Bari jeng terus nangtung terus nyelang hila nasir pun sunu. Terila atu terojo ni umah datang terus tundaan piring kana erat. Sorana melikin katong perang. Dicai teh teh hari nyanyi. Ambo gecan mani ya teh. Cik ambu yayah beri ngareret kanak terena nyatelangkani umah. Ditejak ditanya gawat ngejawab beri jeng nanggubkan boboko ngerah terus. Lawang mak. Tadi mangan ayah nini ikin wungku. Mangga tuh, pada kacai mah mumpung anjing kene amu. Cale, jadi mau ditungguannya ku abdi. Dan mau kemana-mana doi. Cik ni umak sakapung kaindung terena teh nyebut ma sakapung sok ambu. Pok ambu yayah harita. Ya syukur atuh nyanyi pek. Tungguan hara jadi nyak. Ambu yayah terus nyokot tandukna terus kacai berjeng ngelek boboko. Sedangkan alini umak suka imah dek disalin baju. Sadatang ka tengah imah ka sampah bapana teh keur ngajentul sorangan. Pikiranna muter neangan akal nu hade. Lantaran tetep we inget kana sawah nu bikeun ka Mang Ronyok teh. Bah lembut keukeuh hayang rebut deui sawahna. Tapi hayang ulah ku jalan kasar atawa sugal ngarah teu sebut goreng ku balarea. Lamun eta sawah teu ka pemilik teh ku aing moal aya hartina usaha geuing. Sebab eka sawah kasebut pang alusnya. Lamun parenda teh dilebok beurit mah moal aya rugi. Lebar temenna lebar ayeuna mah aing yeuh. Bekeulilah hate teh ka lain poho tapi ka beuki karasa lebarna. Nineun jeung hanjakal make jeung ku batur awas ya Ronyok. Teu ayeuna isukan teu isukan pageto teu pageto jaga iraha we bakal diakalan sagoi. Sebab eta mah sawah aing sih. Kitu gerentes ning hatena abah lemun. Unggal inget teweleh ngancam-ngancam bae ka Mang Ronyok. Lantaran lebar ku sawah anu geus jadi hak milik batur. Sajabana tilega teh oge kasebut sawah kelas hiji. Lang deui abah lemun teh ngalamun. Pagaweanana teh ngan ukur tepikeun ka kitu ngalamun jeung ngalamun. Ari andunya nya harita teh geus tepi ka cai. Dicai nyampak bielin tetangga patua kampung teh. Harita teh babarengan dicai jeung ambu yayah. Atuh aya asa aya batur ngomong pun ngobrol sagala diomongkeun maklum awewe. Malah kasebut rusia pribadi oge da boga rasa aman. Pok we diomongkeun jiga ngarasa senang pada eta boga batur keur ngabulakeun eusi ning hate.
Tapi untung biayah mah kuat. Ngan ukur ngomongkeun lain-lain we. Perkara kelakuan salakina mah balembut dari bejakin. Sedengkeun harita bilin, abuih ngomong-ngomongkeun batur. Ninaan pare di sawah ni beak ku hayam batur. Da sawah na sisi lembur. Geus kumaha sawah na aina teh bilin, geus pantau acan. Cik Abu Yayah jika anu hayang jelas. Padahal mawa gunana nanyakan kitu ge. Tapi da teburung we diomongkeun najan teu mangpaat ge. Anu mata kerma jelema bener hejo. Anu mata kada hayang anu ngaruksak. Sapoe teh sok aya puluh na matak bosan ngagebahkeun. Arek diracun bisi padang ngadalak kunu boga hayam. Jadi dicarek ku bapana budak. Masalah teh keun bae cenah hayam mah. Sato, hayam mah teu salah. Sabab kabukina pare, nu penting mah urang naon sia kudu usaha pikeun ngahalangan hayam. Nah, ku pager atawa kumaha carana mah? Tak kakak kitu, tepeling bapa budak teh. Atuh tadina geus nekat arek meuli engrin oge, ditetulus da sieun. Sieun disarekan ku salaki, sedangkeun ka hayam keuheuh, da pare beak wae ku hayam. Tak kitu saha mah ambuk. Cek bilin ngambukeun aya mah ka yayah teh. Berterus saya jong-jong memahan piring anu menang ngosokan. Seringkan Abu Yayah keru ngadengekin gitu. Mena asari ingatan asari bari ilham pok harita. Lain itu teh. Nyilin ari engelin matak paeh kena hayamnya. Ih, itu si Ambu. Nyapu bohe atu. Da engelin mati atu Ambu. Oh, nyanya. Da basa aya anjing adan oge paeh nate ku engelin. Ku patua teh. Ah, bener matinya. Ngomong nak gitu teh si Ambu. Ngadadak ting sarablak bet kasabega ilham anu hade keur ngarasakeun cita-citana tapi henteu geruh ka bilin mah sabab rusia anu penting basana teh sedengkeun harita bilin geus beres ngumbahan piringna terus si beungeut sarta satuina mah ngarek bobok kopo karita tek lawang anu mah ambok kuring mah degeus hayu ah mangga bilin leos si bilin mah balik ari Ambu Yayah ngupek we sorangan. Hati ngeracaan ayana mah lantaran asal diingetan ku Bilin tadi menyebutkan engrin. Biayah boga niat jek neangan eta engrin. Kabeneran ayana mere ilham. Mungkin itu mah orang oge mah burung modar. Lalu diberi engrin mah. Yang doi babari doi. Kali ngasupkan mah. Karena doagan atau rurujakan kan sia. Dari waktu mah modar si orang itu mah. Jek Ambu Yayah jika nunggis gulud hati mah. Serta ngerasa yakinin usahana bakal hasil. Nyak di hari tak pikiran anak Ambu Yayah rada tenang. Dan saukur tinggal muli engrina wewungkul. Sanggis beres mandi jengumbahan pring Ambu Yayah balik ka imahna. Carita tilu poe geus kaliwat harita teh geus nincang kana poe Senin peuting engke Abu Yayah bakal misah deui sarena lantaran geus moal bisa ditawar deui Abah lebet bakal katakan ku pamajikan nu mangrupakeun orang siluman alias Ipri pas sore harita teh paron poe oge masih keneh rada luhur ngan geus liwat wanci asar. Dina waci kitu andi imah tengan Ambu Yayah we sorangan. Lantaran di umah sok ulin ayina mah. Tracicing bae di imah. Serengkeun bah lemut geus ngabaku lamun sore teh sok nempo cai ka sawah berjeung ngabuburit bacana. Atu jongjon harita Ambu Yayah teh di imah ngan sosoranganan. Lalu asa pikeun ngajalankeun rencanana. Malah harita oge kediuk sorangan di dapur berjeung nyekelan botol leutna. Anu isina tayalian iwati engrin nunggu sadia di kamari kene. Basana teh menang beuli di kota cenah mihape ka anakna anu cikal. Bebejana mah arek ngaracun beurit di leuyit. Atu anakna ge percayaeun we da mineng ngadenge beja
yang diimak abah lemut lebak belit. Aduh, batang anak lagi itu lo batang tanya. Kita burung manang dari ngamken sih ya. Rek bisa diakun di ayinak kene. Namun si abah rek ngediakun sasadian dua gana rek diasupkan eng. Diasupan engrin sih aku aing. Malahan mak kabeh oge teu disebutkeun dahareun mah diwadahan mah sia dek diendung ku aing dicician. Jeung Abdi Yayah ngomong sorangan. Terus botol engrin teh disimpen dina dinubunu. Sakira babari dicokot engke. Malah cocok abis dibuka ngarah engke teh hese. Sanggeus kitu mah terus nyokot raje. Ngahaja dideukeutkeun kana lawang para. Anu kabeneran rada di pojok atuh bunyi raje oge. Geus kitu maleos atuh ka kamar anu pantunan nutup bae. Nyata kamar nu paranti narima siluman. Eta pantu disidik-sidik kuncina ngarah babari atawa bisa buka kalawan gampang. Tapi rada hese. Lantaran kuncina dicakal ku bah lemut atuh ngahuleng we Ambu Yayah teh. Masukna ka kamar aing yeuh. Lantaran biasana mah sasajen teh sok ngabarak di kamar di beurang keneh. Tapi ah esok nita aing kita ngarinya dia keun sasadian mah keun as ya. Engka mah dibawa kan rada buni. Rek dibere engrin kaleh ge. Moga-moga we. Sing nita deui kaing. Cik Abdi Yayah dina hatena. Terus ka dapur deui rek nyadiakeun dahareun. Keur nyampakeun abah lembur aleun balik di sawah. Samemeh panon poe sumurup abah lembur geus balik di sawahna. Ayeuna mah rada salse. Balikna teh rada bersih. Syukur teh kalotor kuretak. Ngambar jeung-jeung jeung duagan kelapa hejo. Dan geus ngabaku lamun malam Salasa atawa Jumaah. Balik di sawah teh sok ngawaduogan ngan mares. Kunyaon ieu Teh Yayah? Heh, cik Balemun beri nunda duogan kana paluku. Terus diuk bangun leuseuk. Parang diserapkeun kana bilik. Maju we nyama kabah bering siang kene abah ah jasa sia ya mah cai gede sawah caian sata terbalian keuyup syukur akhir nyamal mah yeuh duh abang sayang daang yeuh tu sia saya kenya lamun nyamal geus beres sayana pang nyadiakeun sasadeun da geus apa mulai ayeuna mah abah tidak katuh yeuh mangga abah saya atuh abi oge nganggur pula kadang midang anu kitu tos apa ayeuna mah nangis urut tunak ke seet dah. Apanya lo mali ayah kene? Siapa kelipe ke? Abah rek wali hulah urus dia. Mangga tuh abah. Timbana Abdi Yayah pribungahin. Hati dan masurah kesabab doa nali kobul. Bahlah membeki percaya baik kawarena. Ya biasa nama nyin sasajen tersoku sorangan we. Ngan ukunnya diakin sebagian. Ali abah lemud hari tate ngajewang anu tersampayan. Kenci seindit kacai. Maksud nama arek mani cenah. Thank you.
mangsa alam kira wanci saripna. Ambu Yayah geus beres pagawean sanggup geus ngabarat dina meja keur nyadiakeun bah lemud. Atuh sasajen oge geus sadia dina nyeru. Malahan bagus diasupan engrin KBG. Biasana sok make gula teh ayeuna mah eng make engrin nurujakan ge. Komo duogan mah meulikeun kaloba dah hayang mati. Ngan can wali ngasupkeun ka kamarna da tara meunang ku Abah Lemud. Atuh jagragen we dina meja deukeut lawang kamar. Telilah kunyung atuh Abah Lemud datang harita teh Abu Yayah keur nutup-nutupkeun jendela. Geus hadiah kabeh. Ambo parantos Abah mah ngawe ca parios deui beuri aya nu kalangkung. Abu Yayah tenang pisan terus nyampurkeun ka sakina brejeung mawa lampu tempel. Ari Abah Lemud mariksa sasajen dira empaan hiji-hiji brejeung dibilang. Tetela pepek. Beh euy. Nunah aya geus Abah macan kemah ka hareupna. Yang malam Selasa jeung Jumaah teh hideung we nyadiakeun nya geus apa. Pokona salme sareupna kudu geus hayagi. Ieu anu mah perandaan. Mangga atuh Abah nuhun euy ka anggo mah. Abu Yayah bungahin. Lantaran pagaweana beres sarta tinyurigakeun ka Abah Lemud. Sareungkeun botol urut anggerin geus dipiceun kalu jauh tali oge sabab eusina bea. Sanggeus kawilang karap dibral tiluan daharan sakumaha biasana. Jigana teh tenang jeung ngarasa bagja lantaran paroman Abah Lemud salirana bea marahman. Dahar ngariung jeung anak pamajikan asa karasa nikmatna. Sareungkeun Ambu Yayah bari jeung dahar teh pikiran mah geus nyawang ka lain-lain. Geus ngabayangkeun bakal kajadian, malah orang nu kungsi katempo oge kacipta deui dina kongkolak panonu. Sarta kacipta lamun keur nguyup cai duegan jeung rujakan. Nu ahina ribul pundukna Ambu Yayah timpur dimpuringkat. Kukulayeun asa rek patepung jeung jurig cai. Daharna ge meh-mehan eun lantaran ngarasa sieun jeung keung. Komo daharita teh wanci sareupna. Di luar teh rame ku surat jangkrik jenggaan di kajauhan sokaringi surat anjing anu ngagogong. Jika weh mengahaja ngalawang hati Ambu Yayah. Akhirna marag atu dahar teh eureun. Nyamuk dahar teh jubila cing. Ayo susul weh. Cek Abah Lemud bari ngareret ka pamajikanana. Terus nyolokin jengkol kena sama terasi. Tos suara Abah ada asa anyar kenep tos nyeda. Mengawe lajangkeun sing raos ta ieu jengkolna ngarora raos meulikeun karang mobil Abah. Cik Ambu Yayah ngeserkeun piring ka salakina beli isi jengkol. Ari ni umat jiga nu kabawakeun mena oge eureun daharna teh. Atuh kari Abah Lemud we meulikeun ka ngalimet. Komo daya jengkol ngora karesepna. Sanggeus beres kakarap pindah diukna diteruskeun ku udun parudan jiga nu senang pisan. Tanggi seluruh segala rupana. Abah Lemud suka kamarusiahna bari jeung mawa sasajen sanjiru lobana. Marahan mah parupuyan geus sadia. Ambu Yayah mah teu mantuan da moal aya hartina sok dicarek we ku Abah Lemud. Umatak ngantep we bejeung ngaretan ku juru panon. Siah. Geus diwadahan muga-muga we sing hasil. Punten Abah kuring teh lain lawara lain jayakan yaya. Lain dengki lain hayang nyilakakeun ka saaki. Tapi sabalikna hayang ngabelaan ka saaki bisi terus-terusan jadi kaulinan bangsa siluman. Abah teh manusa anu langkung mulia batan siluman. Nah make campur gaul jeung siluman. Apan bojo geus boga ayeuna mah. Harta geus loba. Kenal masih kana menta ka siluman. Tapi perandene kitu muga-muga we ku jalan kieu teh. Abah bakal bebas tina pangaruh siluman ipri. Cek hate Ambu Yayah berjeung mareskeun piring kotor kana boboko. Ngaran keesukan karingais ka cai. Ari nya umah hareup teh keur dadapangan we di tengah imah berjeung ngome damar. Jiga nu senang pisan. Kocapkeun Bah Lemud harita teh geus ngajemprak sila di kamar. Pantok kamar dikunci tijaro terus nyengat menyanyi bari jeung geger nyaman mapat pun jampe peranti ngijapkeun sasajen. Kulantaran geus biasa atuh dikeun ngarolang jika meunang ngapalkeun. Meni lancar teh kakagokna. Sanggeus beres ngicapkeun sasajen Abah Lemud keluar dari kamar ngadaguan peuting.
sanggeus ayah tengah imah ngariung dewe jeung anak pamajikanana. Cage carita urang tuna heula kumaha atuh lajengna naon bakal kajadian? Insyaallah enjing dina bagian anu ka 39 urang bandungan dina mangsatu acara anu sarua. Hatur nuhun kumaha perhatos sanjing kantun kasana kadehna pandeudeuh ya acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.